Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin wa khatamin nabiyyin, sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala syekhuna wisnadawu sapa guru kita sadaya Ibnu Hajar al-Haytami dirinya sanes wala bu'da fi mura'ati malakil yamini lan orana adoh iku mawujud fi mura'ati malakil yamin ing dalam ngaraksane malakil yamini maring malaikat arah-arah teman duna malakil yasari orana malakal yasar teh orana malaikat arah-arah kiwe ilharon karena ngadohirkeun li syarafil awali kadwe mulyane malaikat kang awal walau kana ala yasarihi faqat insanun lan lamun ana ala yasarihi iku ing atese arah-arah kiwene ieu si wong faqat balaka insanun opo manusia basoko an yaminihi maka nyiduh ieu si wong man an yaminihi saking arah-arah temene ieu si man idza lam yumkinhu ay yuqti aroksahu tatkala ora ngomangkeun ing wong ay yuqti apa yen tah nungkulkeun ieu si wong roksahu ing sirahe wong wa yabsuqalan yen tah nyiduh ieu si wong la ilal yamini orana maring arah-arah teman wala ilal yasari lan ora maring arah-arah kiwe wa innama yahrumul busaqu fil masjid lan nanging pastine yahrumu haram al busaqu opo nyiduh bahasa Jawa nyiduh apa wak nyiduh Kapawan satu bulan di Jakarta bahasa Jawa nyiduh pokoknya kamu tim lain kepala Jawa al-busaqu opo nyiduh bil masjid ing dalem jerone masjid yen bagia jurmuhu lamun kari opo cirime ieu busaq la orana haram inis tah laga lamun yen rusak ya si busok inah bima iman badotin ing dalam saupamane ma iman badotin banyu ketemu wasoba juz'an lan ngenani ya busok juz'an ing sajuz bin ajza'i saking pirang-pirang juz masjid duna hawaihi maksudna ora haram hawaihi ing arah-arah awang-awang masjid wa za'mu hurmatihi fi hawaihi lan utawi za'mu nyangka hurmatihi harame busok fi hawaihi ing dalam
awang-awang masjid. Wa illam yusib syai'an lan sanajan orang ngenani ieu gosok syai'an ing sewiji-wiji min ajzaihi kang tetep saking pirang-pirang juze masjid ba'idun khabarna iku adoh wa yu muawwalin alaih kang orang adem muawwalin tetegenan opo alaihi ing atase zakmu waduna turabin lan orang alai turabin tanah lemuk lam yadkhul kang orang manjing turab fi waqfihi ing dalam tanah wakaf masjid. Kila dan ucapkeun opo lapan waduna husurihi maknane lan orang alai husurihi pirang-pirang amparane masjid sama karpet dan lain-lain. Lakin yahrumu alaiha tetapi haram yesi usok hidup alaiha ing atas luhure husui min jihati tabliriha saking arah-arah tabliriha angkego akenane husui angkego aken motoranana kama huwa zahirun kama kaya barang kang tetep wa utawi ma zahirun iku kang pertela intaha ieu kawal atau kil wa yajibu ikhrajun najisin minhu fawran ainiyan lan wajib opo metuakeun najis minhu saking masjid fawran hale pada harita ainiyan wajib aini alaman alima bi ilmi ingatose wong alima kamuruh yesi wong bihi kalawan najisin wa in urusida lan sanajan den cawiskeun li izalatihi kadue ngilangkeun najisin man sapa perbuat yakumu kang ada kieu man biha kalawan ieu izalati bi maklumin kalawan kang den waruhi kama tadahu itlaquhum kama kaya barang kang wis naterapan hu imma itlaquhum opo kamu telakan opo mamutlakenane ya ulama wa yahrumu qaulun fihi lan haram opo nguyuh ngahampangan kikih fihi ing dalam masjid walau bin nahwi tasbin atau tisbin lan sanajan iku ing dalem saupamane wadah wa idkhalu naqlin lan haram deui manjingakenane sendal mutanajisatin kang mutanajis lam yakmani talwisa kang ora salamet ieu sinaqlin atau wisa ing ngecret warom yu nahwi komlatin kumlatin fihilan haram de opo ngabalangkeun sarupamane kutu fihi ing dalem masjid mayitakin kang bangke popat luhu lan materine isi komlah atau kumlah fi ardihi ing dalem jerok atau ing dalem tanah masjid wa in qalla damuha lan sanajan kedik opo ketihe yesi kumlah tos sakit lelanan. Para dulur, para jamaah hadirin sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kiai musannif nyaritakeun anjeunna mamawa ngaran guru terus kitab ieu mah sakedeung cek guru aing ge sakedeung cek guru aing ge ieu nundukeun nya nama guru tidak dapat berpisah selalu guru teh dibawa ku jana ngeun urang mah teu meunang gitu urang mah teu meunang tah jamaah ketika urang nerangkeun hukum urang mamawa ngaran guru teu meunang gitu ya cek guru aing ge kieu
wae kieu teu meunang cuma tuh ceuk dina kitab Fathul Muin Fathul Wahab Jamul Jawami kieu waduh coy kudu ditanya Pak sama manusia tuh yang bisa bacaan ditanya rukun salat sama ayat 14 cek saya cek dina kitab Fathul Muin atau cek dina kitab takrib atau cek dina kitab Kifayatul Akhyar emang siapa bisa bacaan bisa sih baca kitab nadong mah jilid ini kitab nah ngerti jadi urang mah temenang pada jamaah ketika urang ngajelaskeun hukum mamawa ngaran guru ngeun hukumna wajib ngaji kudu meunang ti guru lebah ngajabarkeun ka batur ulah mamawa ngaran guru tapi kudu mamawa ngaran kitab minimal gitu urang ayeuna pengarang kok pengarang mah wangian amat atunya nama pada ahli ijtihad atuh ulama ahli ijtihad kabeh mah nya mah bebas gitu karena atuh saha terkenal keunggulan Syekh Ibnu Hajar saha terkenal karena kegagahan Imam Nawawi saha terkenal karena kegagahan Syekh Zakaria Al-Ansor para santri mahapalin jasa nu gitu-gitu nu hafal mah jadi eta urang mah cara pengarang kita mah khususnya yang kita Fathul Muin selalu membongkaran guru yang nama pertama tabarukan kalau dari guru hayang al barokah dina ilmu guru bagi pengarang kitab teh kayak Allah sama ya pan guru urang mana-mana kiai kiwari pangkat abuya sekalipun tidak boleh urang cek abah haji anu ge cek abuya anu ge teu meunang eta tidak boleh dalam menjelaskan hukum mamawa ngaran guru kecuali sekedar berita dongeng cacahan luar daripada hukum bebas kamu aing ngadenge cerita wali umpama ti abuya anu mangga aing ngadenge kisah anu Syekh anu ti kiai anu mangga tapi lamun aing ngadenge cek kiai anu hukum eta kieu teu meunang doraka urang mah kitu tuangan jadi si eling kasadayana ulah poho bae bukan ngaji mun nyampaikeun eta kapohoan teh teu baheula ayeuna ulah dibawa ngaran guru ngajar nyaritakeun hukum karena bisa jadi ketika urang ngaji jeung guru kitabna kitab ieu surahna kitu ke isu pageto panjang umur ngaji kitab model fikih keneh keur lain ngaran kitabna surahna beda engke guru disebut guru anu salah lain kitabna untuk diaji beda sok aya pergeseran sedikit-sedikit hukum teh jadi sing hade tapi ingatkeun cak kula sok titah catet tujuan supaya engke teu mamawa ngaran guru itu ngomong ngaran guru tidak jeung pengarang kita tak gitu supaya diketahui ku sadayana ibu-ibu khususna bagi ibu sok itu nya bu katanya harus sholat saat itu cek salah cek si Aib jangan di majlis jangan ngomong gitu tuh Aib benar-benar kayak di pagi amat yang ditanya ke malaikat benar si Aib ngomong gitu tanggal sabareta malaikat tahu cek malaikat kuspo ge nya nah jadi malaikat ketika orang calik malaikat rokib aya di sebelah kanan urang malaikat atid di sebelah kiri ketika orang lembab malaikat rokib pindah posisinya di sebelah hareup malaikat atid posisinya sebelah tukang menurut tersare malaikat rokib cicingna di sirah urang di luhur di dia terkedam urang dia tersare eta malaikat rokib teh mun penting urang tersare cicingna di sirah urang lebah sirah maksudnya terus malaikat atid cicing di lebah suku cokor maksudnya suku mah lebah suku urang urang panjang malaikat rokib atid tara urang mendalami karena hal eta tapi fungsina ngaji teh bikin ngarapi tekad anu selama ieu urang teh keukeuh bae kana hiji pendapat padahal mah ternyata urang karakterna datang ka dinya cara ngajelaskeun tadi nya
Mangga urang surahkeun lalaunan sanajan saeutik mudah-mudahan sing jadi ilmu nu manfaat. Qala Syekhuna nyarioskeun guru urang kabehan ceuk Syekh Zainuddin Al-Malibari berkata guru kami, guru urang lur saha Ibnu Hajar Al-Haytami katalah ulama tahun 974 berkata wala budda fi mura'ati malakil yamin duna malakil yasari idharan li syarafil awal. Hartina cek di luhur nunggus kacarita urang ulah nyinuh ka belah kanan ulah nyinuh ka belah hareup, terutama menjadi pembahasan nu kahareup manes jelas ayeuna ulah sok nyinuh ka sebelah kanan tah dijabarkeun di dieu naon sababna teu meunang nyinuh ka sebelah kanan alasanana karena tidak ada bedanya teu jauh-jauh amat. Tujuan yang maksudnya adalah sekedar ngaraksa karena kemuliaan malaikat nu di sebelah kanan dibanding dengan malaikat anu di sebelah kiri, dikarenakan malaikat sebelah kanan mah bertugas mencatat amal keharian, maka ulah sok nyiduna ka sebelah kanan. Adapun sebelah kiri mah malaikat bertugas nyatetna amal kagorengan. Tapi sok sanajan kitu tetep urang ge adab mun bisa ka sebelah kiri ge ulah, tapi kahandapeun suku sebelah kiri kitu kalau sesuai. Terus kitu ieu mah makanan tahulah ka kiri tahulah ka kanan karena demi memuliakeun malaikat anu pertama yakni malaikat nu di sebelah kanan. Bisi malaikat urang keriuk ya urang hidup nyana posisinya di urang sebelah kanan cok ciuman urang cek malaikat cabut urang gue nya lebih jadi woi atin gitu kain gitu kalau ke malaikat terikut gara-gara orang nyiduh salah nyiduh ya cek malaikat dicatat kuainya jelema masalahna aing sebelah kanan dicatat ku sebelah kiri eta di dunia kanan cek malaikat di kiri lah sabodo lah eta kana ulah gitu. Saterusna walau kana ala yasarihi faqat insanun basoko an yamin, lamun aya di sebelah kencaleunana aya jelema deui urang tercari jeung babaturan ngobrol dek duaan nongkrong duaan di mana be taman nongkrongna bari ngobrolkeun pagawean ngobrolkeun pengajian dan lain-lain hayang nyidu urang bari ngarokot geuseuh nyidu nek nyidu ka kiri ge batu urang ke sebelah kiri kumaha eta nyidu eta mah ka sebelah kanan lamun kos kitu mah tujuan bae atau ke asal sebenarnya aing hidup kalinya waktu tadi bukan pinana atau mulai lagi geus hidup lamun kitu mah ka sebelah kanan itu para dulur kok bisa gitu menghormati jelema anu aya di sebelah kiri wajib menghormati jelema eta mah katrep jelema karena ibu mau makan kamarin haram tapi hanya sekedar masa orang menghormat jelema wajib hidup hukumna makruh urang elehkeun wajib pan makruh nyiruh ka kanan demi embung makruh nyiruh ka kiri sedang demi kiri aja lemah menghormat jelema leuwih wajib tibatan hukum makruh manciruhan bae jelema ora ka akhirna maka geus nyiruhna ka sebelah kanan ari memang aya jelema sebelah kiri pancena meunang kasukur tadi teh atulah karena jelema ge bakal jari kieu jeung urang jiruh ka dinya mah si corok cek baturan ya idza lam yumkinhu ayyutu tiaroksahu tapi cenah urang tah nyiruh ka sebelah kanan oge lamun teu mungkin andai kata posisina deui keur salat nek nyiruh ka sebelah kiri aya batur urang keur berjamaah di giliran urang sebelah kiri geus mun urang hayang nyiduh siduhkeun bae ka sebelah kanan urang siduhkeun
Panjenengan kamari menang ka kantong ieu kelanjutanana dalam yumkinu ayyudur tiarosahu lamun teu mungkin pikeun nunggulkeun beungeut beureum pikeun nyiduh ka dampal suku sebelah kiri atawa kana kantong geus teu mungkin kan aki-aki loba hesen gitu ge maka lamun itu geus ka kanan bae nyiduhna tapi lamun bisa keneh pikeun ditumpulkeun tina keur salat umpamana maka cilukeun bae ka suku sebelah kiri ka dampal atawa ka kantong teh bukan tuh dijabarkeun deui akhirna terus wajabus suko jeung jiduhlah eta sejalma pada akhirna kahadapeun suku sebelah kiri selama bisa keneh tunggul angkai kata teu bisa karep ka kanan eta sudah lengkapna la ilal yamini wala ilal yasari. Jadi ulah hidup ke sebelah kanan jeung ulah hidup ke sebelah encak lamun masih kena bisa tunggul pikeun hidup kahandapeun dampal suku sebelah kiri gitu. Wa innama yahrumul busaqu fil masjidi in baqiya jurmuhu. Jeung sanyana haram hukumna lur nyiduh di jero masjid haram nyiduh di jero masjid musolah saloba langgar nyiduh di jero masjid di jero musolah di jero langgar eta hukum teh haram ceuk ieu kitab teh haram ceuk ulama in baqiya jurmuhu haram ge lamun ngabentuk jirim ciduhna jadi urang nyiduh teh mah bener sok ciduh urang komo bari aya mah reuhakan mau tentang mau lah sanajan eueuh reuhakan ge mangrupa ciduh biasa sok kabudah teh kan ciduh banyak eta tetep hukumna haram komo bari aya reuhakan segala lehoan mau dijieun ka dinya ulah urang kwek sok jero masjid eta haram sanajan teu bari kokohek teu bari aya dahakan reuhakan ge tetep eta hukumna haram komo lamun bari aya reuhakan tenang tah sigari haram di jero masjid di jero mushola la ini stalaka finawi ma iman madotin tapi teman tak haram dari para jamaah lamun ini stahlaka ciduhna teh hancur berarti teu ngumpul teu mudah gaya rehakan seperti model pinah lima iman madotin ciduh anu kacampur jeung cai urut ngalawuru urut kakemu urang tos ngalawuru di ulah masjid kajero masjid disebut urang teh nyampur keneh cai urut tadi kakemu urut ngalawuru baraseuh bener di jero subut urang jadi ciduh urang teh ngahiji herang gitu kan diciruhkeun di jero masjid eta mah hukumna teu haram ngeun suul ada terbuka adab sanajan teu haram masyaallah tah jadi fikih mah kos kitu ngabas halal haram kalau mesti aja buat mah tapi sanajan itu gak dulur terbuka adab maneh kitu-kitu teh mah di jero masjid macam gitu bae terbuka adab akhlak ngaran lengkap imah Allah ya. Tak gitunya jadi temenang nyiduh di jero masjid kecuali cai ciduhna pacampur jeung cai urut kakemu urang dina keur wudu wa asaba juz'an min ajza'i terus kena eta cai urut urang ngalawuru dina kakemu teh nyampur jeung ciduh teh akhirna mengenai karena salah satu juz tina juz-juz masjid atau tina bagian-bagian jero masjid urang gitu ngancel kadinya karena tembokna atuh mata hukumna teu naon lamun cai ciduhna herang nyampur jeung cai urut kakemu duna hawai teu dihukuman haram nyiduh sanajan bari cek tali ciduhna ciduh murni nu teu kacampuran cai urut kakemu teu haram nyiduh
keluar tapi lewat erang-erang masjid. Erang-erang teh lobang angin makanya caranya lobang angin. Urang kayak di udah saya aya jendela salat teh contohna dalam musola kolong urang itu keluar eta mah teu haram lewat erang-erang urang ciluhkeun dari lewat dinya teu naon eta lewat dinya nyeplosna tapi dia teu maksud ciluhan erang-erang neuk cilu keluar neuk nyeploskeunana lewat erang-erang lewat jendela atau lewat lubang angin masjid atau musola teu naon teh wa za'mu hurmatihi fi hawaihi jeung aya ulama aya nu menyangka kana hukum haramna nyiduh sanajan melalui erang-erang masjid, lubang angin masjid, jendela masjid tetap aya jelema ulama anu menyangka eta teh tetep hukumna haram. Aya ulama tuh ujung-ujung aya hiji ulama nu mengatakan tetap hukumna haram sanajan lewat jendela ge. Eta dina di jero masjid mah jelema di jero mushola mah. Wa illam yusib syai'an min ajzaihi panajengan terkena karena naon lewat jendela langsung keluar kancreng keluar masjid kancreng ciduhna ge sanajan teu netes saeutik-eutik acan kana pagar masjid kana mobil masjid kana bagian tanah masjid tetep cek eta ulama nu hiji mah mengatakan hukumna haram bae cenah cek di luhur mah hukumna aya nu ujung-ujung mah jadi haram deui kumaha eta teruskeun macana ba'idun ghairu muawwalin alaih eta mah hukum nu kitu mah terlalu berlebihan masa terkena naon masih hukuman haram keneh bae sih berlebihan tah ngaranna geus berarti kesimpulanna ayyiduna lewat erang-erang jendela ventilasi udara di masjid di mushola di lahar eta mah hukumna teu mantan haram asal ulah netes karena bagian-bagian masjid itu pada jamaah. Wa duna turabin lam yadkhul fi waqti teu haram deui urang ngiduh sanajan bari aya reuhakan. Ngiduh ka mana teu haram teh kana taneuh lam yadkhul anu tidak termasuk fi waqtihi dari bagian wakaf masjid. Teu haram urang ngiduh sanajan aya reuhakan kana taneuh anu taneuhna lain taneuh wakaf masjid. Coba ngaji dia. Contoh namanya ngiduh kayak eta kamar di masjid berarti malah diki hadir singan segala aja. Terus hati melihat nanya eta lah. Ajin apa ya? Kena ngaji bela kan. Kayak bayar sama kayak kapan. Teu naon contoh di majlis mah ngeunang ngiru di majlis. Habis yang ngiru mah kamu cari duitnya atau di tanahna. Karena majlis mah bukan disebut rumah Allah. Sanajan tanah warga. Beda di masjid. Sehingga ibu-ibu ke kotoran asup ka jero majlis berjukir balik salto Allah sebadulih hukumna boleh ibu-ibu. Kotoran ke ngaji menang teu meunang. Nu di pangku bae mah hati mangga. Jadi hartina meunang di jero majlis mah ibu-ibu kotoran ge. Atau lalaki ya can sempat mandi tapi terus keluar cai mandi. Hang ngaji kalau Jumat can kuku baca asup bae di rumah kajian. Nu penting mulai dulu maca Fatihah gitu nya. Penting mulai dulu baca Fatihah bae kalau Fatihah dulu nya bismillahirrahmanirrahim mulai tambah hadir masalahna. Geus bae cicing ngadengekeun gitu. Tapi dalam di masjid mushola ulah tambah. Ibu-ibunya kotoran. Ibu gitu aya maca Quran mulai tueun. Cicing bae ngadengekeun ngajina maksudna maca sholawatna mah meunang. Dengan naon maca sholawat, zikir dan lain-lain. Atau ngaji ya ibu-ibu di majlis. Tiba-tiba aya pengumuman di masjid, aya innalillahi ku hawa kaget pak ibu sok ngekiran.
innalillahi wa inna ilaihi raji'un orang yang kotoran tak eta teu mantak haram karena nu dimaksud innalillahi ini mah lain niat maca al tapi jangan eling aya anu mau itu sehingga macam apa innalillahi wa inna ilaihi raji'un kan gitu deh jadi jangan baca Quran inna itu itu tenang ibu ya tenang ingatkan nah ini lama setting lumayan jadi temantak haram nyiruh ka tanah anu tidak termasuk wakaf masjid sanajan nyiruh ngayeurehakan kayak di tanah wakaf masjid mah teu naon tos masjid Jami Al-Wusta pada aya batas nantinya pagernya kalau ada pager teh pakai jalan umum deh kan jalan umum yang Cibadak kayak gitu jalan teh jalan umumnya bukannya ini orang terngarok ya salat mati suka dia panjang umur mah kalau dulu produk orang memang sepeda pagar dicecek kurang umurnya kan ini lupa cek orang tenang kita kerja tanah orang lain tanah mati nah yang itu bukan termasuk tanah wakaf nah jadi terharam sanajan teu haram ge lamun nyiluhna model kokohek di tempat rumah ngaranna jelema kurang akhlak kurang adab teu bagus tetep bae duh masyaallah kila waduna husri cek hiji kilma cek satu kaul pendapat menteri bejakeun saha nu ngomongna karena ulama pengarang kitab ketika mengatakan kil tidak tanggung jawab atas jelema nu ngomongna saha ngeunana hanya ngabejakeun aya ke pendapat kieu maksudna aya cek Zainuddin Al-Malibari pengarang kitab kieu aya ulama nu mengatakan teu haram nyiluh karena sama masjid atau tetah permadani kan disebutnya karpet apa tah sobanya permadani karpet amparan kiwari mah umpama keramik lah cekil mah cekal anu teu jelas saha nu ngomongna dikatakan teu haram nyiluh karena ugin masjid tuh tapi mah kil kaul dong dina fikih mah ulama dipakai tapi sanajan proyek betul mah hebat ulama wani mengatakan hukum teu haram luar biasa nah imah karena furqiyah teh kieu halal haram mah moal mantak urang sanajan make mukil teh moal mantak terjerumus kana murtad beda lamun halal haram tentang akidah atau halal haram anu memang kesepakatan ulama opat Maliki, Hanafi, Syafi'i, Hambali contoh seperti puasa Ramadan hukumna wajib cek urang henteu atau aya ulama henteu mal aya menyebutkeun teu wajib kabeh sepakat puasa Ramadan mah wajib andai kata aya manusia yang mengatakan teu wajib murtad keluar tina Islam ayeuna mah lain nu patali jeung hukum halal haram eta lain nu jadi naon ngaranna teh pokok tina agama lakin yahrumu alaiha tetapi na haram eta kurang ciciru alaiha kaluhureun kana eta keramik kana eta amparan masjid kana permadani masjid tuh aya lakin cek budak santri qauluhu lakin lil istigraqi ari lakin eta pikeun ngabeakeun hukum disakabe hukum nu diceritakeun di awal kesimpulan mah beangna make lapan lakin seperti dia hoi temuan A B C tapi tahu ujung-ujungna sok kalimat tapi nah berarti geus kalimat samantos tapi ieu lah nu ngajarikeun pemberes hukum maksudnya gitu diceritakeun lakin tapi kesimpulan mah kieu yahrumu alaiha min jihati taqwiha haram bae nyiduh kana amparan masjid mushola lamun tina arah-arah nyandak masalah kotorna eta ciduh gitu lamun kurang mantak nyieun kotorna eta amparan ku gara-gara ciduh atuh hukumna haram berarti kieu urang nyiduh ka amparan heueuh meureun ai urang nempuh teu mantak kotor mah cek
zahir mah eta teh teu haram, tapi nu pasti mah ciruh urang diciruhkeun kana ubin atau kana amparan masjid menang 5 menit kabarna 10 menit ambulan ge bau naon adinya urut ciruh urang komo urangna umpama urut ngarokok urut ngadahar segala macam diciruhkeun kadinya pasti jelema nu sujud ieu rada muncul orang kayak urut begitu tadi ya Allah tadi haram tak berarti haram itu seolah-olah kurang dari kos adab di Tuhan karena amparan masjid jadi bau itu bakal segala macam utang segala bonal ya ulah haram kama huwa zahirun sakumai telah perkara anu jelas gitu wa yajibu ikhraju najisin minhu fawran ainian wajib hukumna mijieun najis nu aya di masjid wajib aini teh wajib ka sakur-sakur jalma nu mangih ti heula kana aya najis di dinya aya kiai asup ka masjid apes ka kiai mangih ti kotok di dinya mau enggak mau kewajiban eta kiai aya urang datang cek eta kiai kadieu tong pijieunkeun teh kotok ulah daek karena nu mangih ti heula kana eta najis maka eta nu wajib mijieunna ayo ketemuan geus ngade lah mulai kita ramean mah kamu salat ka masjid najis aduh lamun kumaha tuh Bu geus asup kamu salat ka masjid nu geus hujan kieu ya geus ditro karena buka kunaon sih tutupan leungeun bae tutupan mata keleungeun aing geus najis tak kau mijieunna ya wajib dah di mana-mana di masjid di mushola aya najis wajib kudu dipijieun harita keneh ku jelema anu nempona pada harita alaman alim bih ka jelema nu kuningalan kana aya najis we jangan meunah mata tuluy kitu memerawat teu kudu digawe pan masjid mah umumna mushola umumna dibatur diurang kiwari geus mulai sebenarnya make perbuat pan aya perbuat nang mushola masjid anu digaji sabulan-sabulan masa sih aya najis kudu ku kami anu lain petugas kebersihan masjid perbuat wa in ursyida bi izalatihi man yaqumu biha ma'lumin sekalipun aya perbuat begitu anu digaji upah anu diketahui ku masyarakat bersama upahna sekian mesti umumkeun ku masyarakat ieu kanyahoan tetep baik saha mangnya najis paling pertama di masjid kewajiban mijieun nyana lain merepot itu merepot mah terjusuk karpet pada teu aya kotok ka masjid ngisi kamrek kiai sekalinya atuh tugas kiai mijieun ulah mamarahan ka merepot gitu kama tadahu itlaquhum itulah sakumaha kehendak daripada kemutlakan para ulama fikih anu mengatakan demikian wa yahrumu baulun fihi walau bin nahwi tasbih haram deui urang kiih di jero masjid haram kalau sok di jero masjid aya sok di jero masjid oh iya ulama cenah kiih mantara di jero masjid dan sok di masjid sok ngompol ulang berarti ulah sok di jero masjid bisi ngompol pakai pampers ya bisi aja masuk rajin beres di mushola di masjid sok ngompol wayana memeh sarena make pampers supaya nyiprat ini kalau musbasuh buka luar dan juga di jero deui haram hukum naki di jero masjid sanajan di wadahan make pampers di wadahan deui atau make ember make gayung mushola make ember mushola dan kia apa teh kita mati diri kalau harus dimunjana kieu di ember ya jero mushola haram di jero masjid biasa Pak gak apa di jero masjid ya singale wa idkhalu na'lin mutanajisatin lam ya'mani talisa haram deui ngasupkeun sendal ka jero masjid anu mantap teu ngajadikeun salamet tina kucrak-kecret di hadapan sendal nu aya najisan khususna kiwari terus nyujan urang berupa ka masjid umpama kiwari malamna jalanan geus ngeunaheun kan di badak ge goblok umpama zaman baheula ieu urang lempang ka masjid mana we umpama
Urang mah kesendal dia jalan tentu mesti ngecek najis-najis di pinggir jalan. Urang dilewatan eta pula sok diasupkeun ka jero palataran masjid teu di luar bae. Artinya mun di Cibarengko kan aya pagar beta. Eta pula diasupkeun sampai ka jero pagar di luar namanya kan sok aya jalan teh pada ti masa tenda tadinya bae teu ada sendal teh. Lamun teu dikhawatirkeun mantap kucrak kecret lamun khawatir kucrak kecret ulah tapi lamun cenah teu mantap khawatir jiprat najis nempelan kana kotor ka masjid eta mah diasupkeun bae. Nya kitu deui warom yunahwikum latin fihi mayitatin haram deui urang malangkeun kutu tumbila cak-cak naon bae pokona mah di jero masjid anu geus mangke urang di jero masjid ngalan kutu bari mah kieu we aya kutu teh pedet mah sampai payah tenan haram gitu micin bangke di jero masjid atau membunuh binatang di dalam masjid cak-cak di masjid mumpung malam Jumat gede ganjaran anu meh cak-cak di jero masjid punya payah itu batur jero sakarat we di jero masjid dosa eta urang kitu anu neraka di jero masjid haram hukumna. Jadi guys di mushola di masjid ulah maehan reungit, ulah maehan sireum, ulah maehan cak-cak, ulah maehan kutu, ulah maehan tumbilan naon bae nu kajil hirup di jero masjid nabaekeun deuk mah gebahkeun bae erwit kan kitu aya salat lan gitu ya atawa aya tumbilan giringkeun kurang ayo keluar heula sesakeun urang giringkeun tewak palangkeun keluar ulah dipaehan di jero eta hukumna haram perlu diketahui wa qatluha fi ardihi in haram maehan kana eta ulah kutu tubila cacak laleur naon bae haram maehanana dina taneuh masjid. Taneuh masjid, jika masjid ayat keneh sesa taneuh wakaf teh ngaranna paratina sebutna pelatarannya, dan pelatarannya. Urang teu iseng bari ngobrol di babaturan ngarokonya jahkeun naon urang. Ero gitu kan. Sia. Aduh, eta rek geus kitu ge hukumna haram masyaallah. Da urang mengkaning cek bahasa urang nama. Urang manu kitu teh geus teu nyaho disepelekeun. Urang teh disepelekeun takos kitu. Bungkus kalau orang mah, urut dicek naik gasnya kan nyata. Kayak keset-keset di gigir masjid, gitu kan pada masjid. Nah, itu kan orang, masalah kurang tenyaho ilmuna. Mudah-mudahan kiwari yang secara rahmanya, kurang sadayana sih bisa makena di kehidupan kurang sapa gue. Ini kan kebersihan awak kurang dan kebersihan ruhani kurang tinggal dosa-dosa. Wajib kolada muha ajengan. Sapirakuna si mehan reungit doang kudu jadi haram dan dina taneuh masjid dibalangkeun di taneuh masjid taneuh wakaf maksudna mah taneuh wakaf masjid atau mushola pada eta mah detina ge saeutik moal kudu nyecek acan moal wa in qalla damuha sekalipun saeutik detina teu mantak netes tetep hukumna haram bae maehan binatang di tanah wakaf masjid gitu para jamaah. Maksudna tanah wakaf masjid di mana eta nunggus aya masjid dan dirinya dijadikeun dibatas ku pagar masjid eta. Eta cenah aya jelema aya tanah wakaf nu can dibangun masjid di anu cenah sisi-sidane aya nu ngisinan segala sapoda tah ditu ya. Ieu kan di dieu tah geus kanyawan. Itu karena itu mah bukan untuk dibangun masjid tapi sejatinya jadi bahan investasi untuk kepentingan masjid. Tea dijadikan masjid kayak gitu. Eta mah invest masjid suatu hari nanti bisa dimanfaatkan, dijual tanahnya, dimanfaatkan ke masjidnya. Nah, gitu. Wallahu a'lam bishawab.